capek geus kesangan di akhir ripuh ieu teh aduh Gusti nu agung. Geus make sangan, ieu caingan saukur dibere cai kopi. Eueuh kopi-kopi acan ieu teh. Ayangan aqua we ieu mah. Sangsara jauh-jauh di Bandung. Dibere aqua ya Allah ya Rabbana. Sedih ieu mah. Bagaimanakah aku kan betah ceramah di sini saja aku susah gelisah. Jangankan menjamuku dengan kue kesukaanku, secangkir kopi pun tak tersedia. Kopi ada bae daripada dengan si kopi keburu paeh wingin aja. Bade ngaleut halawios, ridho, ikhlas. Ya, selamat menyaksikan. Mumpung ditempokeun saya deui bah. Ini urut di Cikopi deh aing mah ampun Gusti. Lain ari urang teh dianggap naon ke orang dia. Ini sarara di aing. Da kopi manggeunana ge keur panas keur tiis. Panas. Da ieu mah geus naon? Geus tiis. Sedih aing ieu ceramah di dieu. Geus mah 7 jam datang ka dieu. Dibere Cikopi urut Gusti nu ya Allah ya Rabbana. Kopi di manakah kini? Jangan kau sembunyi, tampakkanlah diri. Kami sepi menyendiri, berselimut sunyi, tanpamu oh kopi. Sedih weuing mah ieu deui we urang mah. Namung eta mah da urut eta mah. Bade ngaleut heula wios. Ridho daripada uing maot atuh sok. Ati we ieu mah bismillahirrahmanirrahim. Ya, selamat menyaksikan lagi. Bari nungguan Cikopi urang lanjutkeun heula we.